Aing si Haji ka mana Ji? Aduh, si Haji mah bodoh aja mah ya. Masih jauh gini. Itu juga mah tuh. Orang tadi itu urang. Ulin coba aja nya ditu yuk. Jaga tarik maghrib rek buka puasa. Terus juga itu aya naon ke aya pantoro lantoro ke naon ke. Tadi pencok ke buka. Oke, buka lah. Jadi untuk menang awina menang lantorona berarti. Heeh, lantorona teh. Lantoro batur di wae kena ge. Hah? Lantoro batur di wae nu haji. Nu Allah, nu Allah ini. Enggak anu kebun teh nu Allah. Batur ka ditu nya. Aduh, jauh keneh perjalanan ka ditu. Jauh ieu mah euy. Urang capeknya. Capek di imah ka dieu teh. Udah puasa jagat nang kieu mah ya. Alus ta. Lagi yuk. Ayo, lagi bagus lah. Buka. Ayo. Aduh, ngareng HP lagi tuh di dia. Aduh, ngareng. Kuat ngapla naik. Aduh, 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 aduh. Anjay. Aduh, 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 aduh. Urang neangan ieu yo. Kela neangan tangkal awi. Ah. Gimana? Awi. Tangkalna. Woi, awi. Batangna. Ayo, woi. Batang awi kapanggih ya. Ayo ka ditu. Ayo, ayo urang serbu. Aduh, si jauh. Capek euy, aduh. Ah, mending kieu wae, ambeh ngarehab nya. Bari nyanyian urang. Urang sorana ngeunaheun. Sok atuh nu ngeunaheun mah. Mapai jalan satapak ngajujuk hiji kebon arek neang ngan awi di kebonna Bapak Haji. Asik ah. Jadi rasa capek teh rada leungit ayeuna mah. Rada aduh. Jagat rek buka puasa ieu. Sugan we caunya. Heeh, cau. Oprasan we nu haji. Nu haji. Salah di wae si haji. Nu Allah, nu Allah. Nah, geus ayo. Dan nu alam kieu nu Allah. Citarum pusarna cai mawa bewara. Hah? Geus deukeut kebon teh. Geus ieu. Teu karasa heuh. Tuh. Itu lain tuh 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 tuh. Kuburan tadi ge urang kelewatan. Iya kebon, tapi lain kebon. Lain. Geus tungtung. Aduh, mana ieu nya? Si Abah bener-bener Pak Haji teh. Bener wae Ji, Ji. Kolot teh yang menang aja meureun jadi kolot teh Ji. Bener aku mah kebon jadi anu itu. Tadi itu sih mah. Aduh. Tapi bener eta, loba awi ta. Heeh, loba loba awi ya. Hah? Awi lain. Awi tapi aduh, tapi tapak juga potongan buah-buah awi eta. Siga nama iya ya Ji, aduh si Haji teh ya. Aduh, urang kumaha ieu geus jagat geus magrib urang rek buka. Heeh. Mending-mending amprok di Pak Hajina di jalan. Lamun teu nyusul ka dieu. Aduh. Dimangsa ieu mah. Ah. Atuh kumaha ieu teh. Dek buka beurit Allah. Sugan jeung beurit ge deuh, aing geus buka mah kemana wae teh peribut. Dipaes heuh. Paes beurit. Paes beurit. Beuki lain pamajikan sia mah. Beuki wae. Kalau beurit we gitu. Geus ngala beurit wae lah. Masa goblok mah beurit mah kudu make obat sia. Kan aing geus di zaman modern. Teh naon atuh? Make cidusia. Pahang goblok. Lanjutkeun deui karep. Sugan ka amprok jeung Abah. Heeh. Astagfirullahaladzim, ya budak dua ka mana? Si Cabul jeung si Awo. Pan dijanjian di kebon awi, anas pamajikan nyangu badag. Gawekeun wae budak teh. Wah, boa salah lain mangka ke kebon awi deh. Bul. Wo. Kebul. Denawo. Wah. Mana mantogna budak teh? Tah, aya suara motor, Wo. Haji gitu. Segala nama. Motor. Ayo. Kumaha ari maneh? Panjanjian ka teh tengah awi di kebon Bapak. Puguh kebonna mana? Mana Ji? Ai, ai mana ka mana atuh? Tadi ke mana? Tadi itu cina kebon di itu. Lain kebon anu ieu. Mana? Udah di itu. Waduh. Jauh banget atuh. Jauh. Salah. Geus ayeuna baralik. Ayolah balik lah. Kajen, balik teu digawe oge. Lebar pamajikan ngejo badak gitu. Ngejo, dahar, ayo dahar lah. Oh, geus dahar we. Gua ke puasa barang. Oke. Yuk, Pak Ji. Raya ya. Emang masih itu. Ayo.